Assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Nabi Allah, assalamu alayka ya amin Allah, kepercayaan Allah. Assalamu alayka ya Habiballah, assalamu alayka ya Sofwatallah, seliran Allah. Assalamu alayka ya Khiratallah, pilihan Allah. Assalamu alayka ya Ahmad, assalamu alayka ya Muhammad, assalamu alayka ya Syafi, henu nyafaatan. Assalamu alayka ya Aqib, assalamu alayka ya Bashir, ngabubunga. Wapitar kilmabit eta dina ninggalkeun nginep warombi ngabalang irokotu damin ari ngocorkeun getih. Wayata sodaku sodako haji bilahmi kalawan daging. Jadi nu paling unggul nyafaatan munggu Allah na poe kiamat mah Al-Qur'an dibandingkeun jeung Nabi ge unggul kana Al-Qur'an nyafaatan. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun nari eta hiji pasol bi tartibil amali dhahirati. Nu tetep dina nartibkeun pirang-pirang amal anu dhahir. Min awali safari ti mimiti lempang ila rujuin nepi ka balik deui lal watoni ka lemah cai. Wa yari amalu dhahirah eta asyaru jumalin 10 pirang-pirang jumlah. Al-ulai nu kaiji eta pisairi dina lumaku min awalil hurus timiti kaluar ti bumi ilal ihrami nepi ka ihram. Wa yari ula eta samaniatun 8. Atau batu hiji tobat warodul madolim mulangkeun pirang-pirang padoliman. Wa qada uduyun mayar pirang-pirang hutang. Wa idaru napakotiman sareng nyawiskeun napakoh jelema yamunuhu nu ngabiayaan haji kaman ila rujui nepi ka balik deui. Warodul wadai jeung mulangkeun pirang-pirang titipan. Wa yakuna bukti naon mah perkara yastashabuhu nu ngabarengan mak ka haji eta halalan halal. Saniatun merkaduana eta iltimas surafikin solihin neangan babaturan nu soleh yantafi'u nu ngalap manfaat man bidinihi kana agama narofik. Asalisun nomor katiluna eta yusolia salat haji atau man qoblal hurus memeh kaluar rakaataini kana 2 rakaat. Yaqra'u maca man bihima dina rakaatain salat sunat safar. Qul ya ayyuhal kafirun rakaat kahiji sabada Fatihah wa qul huwallahu ahad rakaat kadua sabada Fatihah. Faida farogo di mana rengse jelma rofaang angkatkeun jelma yadai kana tangan 2 jelma. Wa qala ngucapkeun jelma Allahumma ya Allah anta ari Gusti ta sahibu nu ngarencangan bisa pari di perjalanan. Wa anta ari Gusti tal khalifatu nu ngagentosan pil ahli di ahli wal mali harta wal waladi jeung anak wal asabi pirang-pirang sobat. Ihfadna muga ngaraksa Gusti ka abdi. Wa iyahum jeung ka ahli mal jeung walad jeung asab mingkuli apatin tina saban-saban pancabahya. Wa ahatin tegesna bahaya wa baliatin balai. Arabiatun warkaopatna ita idza wasala di mana nepi jelma ila babidar kana lawang imah qala ngucapkeun jalma bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwata illa billah. Robi pangeran abdi auntu nyungkeun pangraksa abdi bika ka Gusti an adila kana sasar abdi au dola ata disasarkeun abdi an azila kana yen ti soledat abdi au zala ta disoledatkeun abdi au adlima ta dolim abdi au udlama ta didolim abdi au ajala ta bodo abdi au yujala ta dibodokeun salaya abdi. Al khamisatu nomor kalimana eta fi rukubna tutumpakan. Paidza rokiba di mana tumpak jelma ada bata kana tutumpakan qala ngucapkeun jalma bismillah wa billah wallahu akbar. Tawakkaltu tawakal abdi Allah ka Allah hasbiya ari nu nyukupan ka abdi eta Allah. Subhanalladzi ma sucidat sahara nu parantos nalupkeun ladi lana ka abdi hada kana ieu tutumpakan.
wa makunna jeung bukti abdi lahu ka Allah eta mukrinina nu ngarejengan wa inna sana abdi la robina ka pangeran abdi eta lamun qalibun yakin anu balik sadisatun berkagenepna eta anu zulu turun wa sunnatu ari kasunatanna eta ayan zila turun jelma hatta yahma sehingga panas naon anna haru beurang wa yakunu bukti naon sayruhu lumakuna jelma eta pilailina waktu peuting qala ali salatu wassalam alaikum netepan anjeun biddajlah kana leumpang awal peuting painal ardo sana bumi eta tutwa ditilepan ardo bilailina waktu peuting maka na perkara la tutwa anu teu ditilepan ardo binarina waktu beurang asabiatun berkatujuna eta ayah zaro ngaraksa jelma almasya kana leumpang wahdau bari nyorangan jelma hipatal iktiali karena sieun aya serangan asaminatun berkadalapan eta yakula ngucap jelma mahma ala samangsa naik jelma nasjan kana tempat luhur minal ardi tina bumi ba'da ayu kabiro sabada maca takbir jelma salasan 3 kali Allahumma ya Allah laka eta milik Gusti asyarafu ari kamulyaan ala kulli sarofin kana saban-saban kamulyaan walaka eta kagungan Gusti alhamdulillah ari puji ala kulli halin tepan kana saban tingkah wa ma mahabato samangsa turun jelma sabaha maca tasbih jelma wa ma mahopa samangsa sieun jelma albuhsata kana resah kana teu betah qala ngucapkeun jelma subhanal malikil qudus maha suci raja anu bersih robbil malaikati nu jadi pangeran malaikat waruhi jeung ruh julilat diagungkeun naon as-samawatu pirang-pirang langit wal ardu jeung bumi bil izzati ku kamuliaan wal jabarut jeung ku murbawi sesa al jumlatu saniyatu ari jumlah kadua eta pi adabil ihram na tata krama ihram minal miqati tina batas ila dukhuli makan pi ka asup ka Mekah wa ya ari adabul ihram eta khamsatun 5 al awal merkajina eta liktisalu adus wayan wingan niatan jelma biku iktisal goslal ihram kana adus ihram wayatimu nyampurnakeun jelma dalika kana iktisal bitaklimil adbar ku ngeuretan kuku wa qosis sarib ngadawung kumis wa ma jeung perkara yulhaku nu dipilukeun ma bihi kana taklimil adbar qosis sarib sani nomor kaduana eta yufariqo misah jalma misahkeun jalma asyabal muhitota kana pakaian nu dikaput kama saperti perkara sabaqo nu teu heula ma wayata toyaba make sesengitan jalma wala bahasa terjadi bahaya bibaqoi jirmitib ku tetepna jirimna atau jentulna sesengitan warihi jeung angseuna tib kama seperti perkara nukila ditukil ma salisun berkatiluna tayan biang niatan jelma liroma kana ihram inda harakati nalika robahna jelma au harakati dabati ata robah tutumpakan jelma mun baisan barina hudang wayak cukup non mujarodun niati ngawungkulkeun niat lin iqodil ihram pikeun jadina ihram walakin sunat tapi ku sunatana eta ayyukrina ngabarengkeun jelma bin niati kana niate labdot talbiyah kana lapad talbiyah payaqulu ngucap jelma labbaika netepan bakti abdi ka Gusti Allah ya Allah labbaik labbaik la syarika lak teu anu ngarencangan laka ka Gusti labbaik innal hamda saestuna puji wa nikmat eta laka milik Gusti wal mulka jeung karajaan la syarika teu anu ngarencangan laka ka Gusti wa in zada lamun nambahan jelma qala ngucapkeun jelma labbaika wa sa'daik wal khairu ari kaalusan kulu sakabeh eta biadaika dina kudrat iradat Gusti wa rubbari resep eta lika ka Gusti labbaika bihijjatin kalawan haji hakon kalawan hak-hak ta'abbudan ibadah warikon jeung jadi abid Allahumma ya Allah sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa salim. Arabi nomor kaopatna eta idan akoda di mana geus jadi non ihramna jelma yustahabu disunatkeun non aya kula ngucap jelma. Allahumma ya Allah ini sana abdi eta uridu ngamaksud abdi al hajja kana haji. Payasiru ngagampangkeun Gusti kana haji lika abdi.
wa ini nulungan Gusti ka abdi ala adai fardhi kana ngalakonan fardu haji wa taqabbuluhu sareng narima haji miniti abdi al khamisul kalimana tayustabu disunatkeun naon tardidut talbiyah ngabulak balik tarbiyah bidawamil ihram dina salanggengna ihram al jumlatu salisari jumlah katilu eta pi ada biduhuli Makkah dina takrama asup Mekah ila tawab nepi ka tawab wa yari adab eta sitatun genep al awal markajina talik tisalu adus bidi tua di tanah ditua di duhuli Makkah kana rek asup ka Mekah ayeuna mah tenarna ditua teh bir ali wal iksalu ari adus al masnuna nu disunatkeun pilajina haji eta tisatun salapan al awal markajina eta lil ihram rek ihram sumali duhuli Makkah tuluy rek asup ka Mekah sumali tawafil kudum tuluy rek tawaf kudum sumalil wukufi tuluy wukuf bi Arafah suma bi Muzdalifah tuluy Muzdalifah suma salah satu aksalin tuluy tilu pirang-pirang adus lirom yijimari salas karena rek ngabalang logak nu tilu wala gusla teu kudu adus lirom jumratil aqabah pikeun ngabalang jumrah aqabah sumali tawafil wada tuluy pikeun tawaf wada walam yaro teu berpendapat sapi pil jadin nakal jadin al gusla kana adus li tawafi ziarah pikeun tawaf ziarah wali tawafil wada pikeun tawaf wada pataudu atuh balik iktisal ila sabatin kana 7 asa nomor kaduana eta yakula ngucap jelma inda dul nalika asup ila awalil haram kat mimiti tanah haram wa wari awalil haram eta khariju Makkah luar Mekah Allahumma ya Allah hada ari eta haramuka tanah haram Gusti wa amnuka jeung tanah aman Gusti pahrim muga ngaharamkeun Gusti lahmi kana daging abdi wadami kana getih abdi wa basari kulit abdi ala nar kana neraka wa amini muga nyalametkeun Gusti ka abdi min adzabi katina siksa Gusti yauma tabasu dina waktu ngagugahkeun Gusti ibadah ka hamba-hamba Gusti waj'alni muga ngajadikeun Gusti ka abdi min auliyaika ti pirang-pirang wali Gusti wali taatika jeung ahli taat ka Gusti ya rabbal alamin salisun berkatiluna eta yadhula asup jelma Makkah ka Mekah min janibil abtoh ti gigir tanah abtoh wa yari abtoh teh ta min sunyati kada tina gupitan bukit kada bipatil kapi jabarkeun kapna adalah anceg sa Rasulullah min jadati torik ilaiha ka abtoh wa yahruju kaluar Rasul min sunyati kada tina gupitan bukit kada kuda bidomi kapi didomahkeun kapna pal ulai nu kaiji eta hiya ari ulah kada eta al ulya luhur wasanu kadua eta hiya risaniah kuda eta asup handap Arabia nomor kaopatna eta idadahola di mana asup jelma Makkah ka Mekah wantahan nepi jelma ila rosir rudmi kana tungtung rodmi pa indama dina deketeun perkara ya kau anu tumbiba non basoru paningal jelma alal baiti kana bet pa yakul ngucapkeun jelma la ilaha illallah wallahu akbar Allahumma antas salam wa minkas salam wa daruka darussalam ari tempat Gusti lembur Gusti eta darussalam tabarok tama berkah Gusti ya dal jalali hedat nu agung wal ikram nu mulya Allahumma inna hada sanayeta baituka bet Gusti adom tau ngagungkeun Gusti kana bet wa karom tau ngamulyakeun Gusti kana bet wa syarab tahu tegasna ngamulyakeun Gusti kana bet Allahumma ya Allah pazidu muga nambahan Gusti kana bet takdiman kana agung wa zidu mudaman Gusti kana bet tasripan kana mulya wa takriman tegasna mulya Alhamisul markalimana ita idadahola di mana asup jelma al masjidil haram pal yadul asup jelma mimbani bani syaibah tina pintu bani syaibah wal yakul ngucap jelma bismillah wa billah wa minallah wa ilallah wa fisabilillah wa ala millati rasulillah fa idza qoroba di mana deket jelma minal baiti tibet kala ngucapkeun jelma alhamdulillahi wa salamun ala ibadih alladzina astofa alhamdulillah saya puji eta lillah kaungan Allah salamun alaihi kasalamatan eta ila bihi ka hamba Allah alladzina nyatana jelma-jelma istopa nu nyelir ieu Allah kaladina Allahumma ya Allah sholli muga nambihan rahmat Gusti Allah sayyidina ka Gusti abdi sadaya Muhammadin nyatana Muhammad abdi kanu jadi hamba Gusti wa nabi ka nabi Gusti wala Ibrahim jeung ka Ibrahim khalili kanu jadi kakasih Gusti
wala jami ambiyaika jeung ka sakabeh nabi-nabi Gusti wa rusulika pirang-pirang utusan Gusti. Wal yarpa ngangkatkeun jelma yadai kana tangan dua jelma wal yakul ngucapkeun jelma Allahumma ya Allah ini sana abdi eta salukan nyungkeun abdi ka Gusti pi maqami dina tempat abdi hadan ieu maqam pi awali manasiki dina mimiti ibadah haji abdi anta qobbala muga nampi Gusti taubati kana tobat abdi wa tatajawaz muga ngampura Gusti an khotiati tina kasalahan abdi wa tadoa muga ngalungsurkeun Gusti aniti abdi wisri kana dosa abdi. Alhamdulillah saya puji eta lillahi kawan Allah ala didat balagoni nganepikeun ladi ka abdi bae tahu kabetna ladi al haram nu mulia aladi anu jalu ngajadikeun ladi kana bet masabatan kana tempat balik linasi wa amnan jeung keamanan wa jalu ngajadikeun ladi kana bet mubarakan kanu diberkahkeun wa hudan pituduh lil alamin pikeun sakabeh alam. Allahumma ya Allah ini sana abdi eta abduka hamba Gusti wal baladu ari negara eta baladuka negara Gusti wal haram eta haram eta haramuka tanah haram Gusti wal baitu ari bait eta baitu ka bait Gusti jitu datang abdi atlubu nyupri abdi rahmataka kana rahmat Gusti wasalukan nyungkeun abdi ka Gusti mas'alatal mudhari kana saperti mentana nu banget butuh al khaib nusieun min ukubatika tina siksa Gusti arroji nu ngarep rahmatika kana rahmat Gusti at-talib nu nyupri limardotika kana karidoan Gusti. Asa disuari nomor kagenepna eta ayak sidang ngamaksud jelma al haram al hajarul aswad kana hajar aswad ba'da dalika sabada dakhala masjidil haram wa yamassahu jeung nyabak jelma kana hajar aswad biadi kuleungeunna jelma al yumna nu katuhu wa yuqabbiluhu nium jelma kana hajar aswad wa yaksilu ngumbah jelma kana itu yad wa yaqulu ngucap jelma Allahumma ya Allah amanati kana amanat abdi adaituha nyumponan abdi kana amanat wa mitsaki jeung kana perjanjian abdi taatuhu janji abdi kana mitsak asyid nyaksikeun Gusti lika abdi bil mawafah ku nyumponan pailam yastati lamun teu mampu jelma at-takbila kana nyium hajar aswad fal yakib nangtung jelma pi muqabalatihi dina malebahan hajar aswad wa yaqulu ngucap jelma makana perkara sabaqon nuti lama sumalaya rujuk tuluy ulah naik jelma ala saen kana je perkara duna tawafil kudum salian tawaf kudum ila yajida kajaba manggihan jelma annasa ka jelma-jelma pil maktubati dina salat nu dipardukeun payusolli salat jelma maum serta nas sumayatu putuluy tawaf jelma. Al jumlatur rabi'ah jumlah kaopat tetapi tawaf na tawaf fa idza roda di mana ngamaksud jelma ayatupa ayatupa kana tawaf jelma ayat tawafin kanu mana bae tawaf kana bukti tawaf pale tetep ka jelma sitatu umurin ari genep pirang-pirang perkara mina eta tina sita yuronya ngaraksa jelma surutos salat kana pirang-pirang syarat salat pi tawafina tawaf fa inna tawafa sana tawaf eta salatun saperti salat ila nau kajabasana kalakuan jeung tingkah eta ubiha diwenangkeun pina tawaf non al kalamu nyarita wal yad tobi jeung make simbut atau make simbut ieu si jelma pibtidai tawaf dina miti tawaf wari yad tabi yad tobi eta aya jala ngajadikeun jelma wasato izarihi kana tengah sampingna jelma tataibti sanapeun kelekna jelma alyumna nu katuhu wa yajma ngumpulkeun jelma torpai kana tungtung dua izar alaman kibi kana tak-takna jelma laisa nu kenca wa yaqtau megatkeun jelma talbiyah kana talbiyah indab tidai tawaf nalika miti tawaf wa yastagilu katungkul jelma bila dia ku doa alati anu sanir ridwa bakal ngadatangkeun kuring kana lati. Sani nomor kaduana eta idza parago dimenareng sajelma minal ittiba tina disimbut ku sorban fal yajal ngajadikeun jelma al baita kana baitullah ya sarikeun saeun jelma wal yaqib ti nangtung jelma indal hajaril aswad dina deukeuteun hajar aswad wal yatanah nyegah jelma anhu tina hajar qalilan saeutik nyingkah jelma anhu tina hajar qalilan saeutik liyakuna supaya bukti non al hajaru hajar aswad eta kuda mau hareupeun jelma wal yajal ngajadikeun jelma baina antara jelma bainal bait
qadra salasi khotawatin kana ukuran 3 lengkah liakuna supaya bukti jelma eta qoriban deukeut minal baiti tina Baitullah painau sana qoriban eta abdul utama wali kaela yakuna jeung supaya teu bukti jelma eta toipan tawab ala sadarwan kana suku Ka'bah painau sana sadarwan eta minal baiti tina termasuk Baitullah wa indal hajaril aswad jeung deukeuteun hajar aswad qad yatasilu terkadang paantel nona sadarwan bil ardi kana tanah wayal tawisu saliru jelma bihi kana itu sadarwan wa taipu arinu tawab ali kana sadarwan eta layasi utisan non tawapu tawabna taib lianu sana taib eta taibun tawab bil baiti najra Baitullah suma min hadal mauqib tulitina ieu cicing yabtadi ngamitan jelma tawab kana tawab salisun warkatiluna eta yakula ngucap jelma qabla mujawazatil hajari memeh ngaliwat hajar aswad bal ibtida'i tawab balik tanang ngamitian tawab bismillah wa billah wallahu akbar Allahumma imanan iman bika ka Gusti wa tasdikon ngabenerkeun bi kitabika kana kitab Gusti wa wafaan nyumponan bi hadika kana janji Gusti wa tibaan turut di sunnati nabika kana sunnah Nabi Gusti Muhammadin nyatana Muhammad SAW wa yatupu tawab jelma pa awwaluma ari pangheulana perkara yujawi nu ngaliwat jelma al hajarul aswad eta yantai nepi jelma ila babil bait kana pintu bait yaqulu ngucap jelma Allahumma ya Allah hadal baitu ari bait eta baituka bait Gusti kama saperti perkara sabakon utila ma arobin wal kaopatna eta ayar malanging cik jelma lari kecil bisalah sati aswatin dina tilu pirang-pirang lengkah wayamsi lempang jelma pi arbaatil akhirona opat mahir ala sakinah kalan tenang wastilamul hajar inga istilam hajar waruknul yaman eta mustabun disunatkeun pikuli sautin nasaban-saban lengkahan al-homis nomor kali mana eta idatama di mana sampurna tawab saban 7 kali palyati datang jelma al-multajam wari multajam eta bainal hajar antara hajar aswad wal babi jeung lawang wari multajam eta mau diustijabati doa tempat dijabah doa wal yaltajik nempel jelma bil baiti kana Baitullah wa yata'alaku ngagantung jelma bi astaril Ka'bah kana kulambu Ka'bah wal yadon unda jelma li kana astar khodau kana pipi jelma laimanu katu wa yabsutu ngaberkeun jelma diroatan diroiatan kana siku wa kapai dampal tangan 2 jelma diroai kana siku 2 jelma kapai 2 dampal tangan jelma alai kana astaril Ka'bah wa yaqulu ngucap jelma Allahumma ya Allah ya rabbal baitil atiq nu ngagaduhan imah anu kuno atiq merdekakeun Gusti raqobati kana punduk abdi minanar wa idni muga ngaraksa Gusti ka abdi minasyaitonir rajim wa idni muga ngaraksa Gusti ka abdi min kulli sinten saban kagorengan kon ini muga nyukupkeun Gusti ka abdi bimaku perkara rezak tani ngajikan Gusti ka abdi wa barik muga ngaberkakeun Gusti li ka abdi pimana perkara ataitani nu maparin Gusti ka abdi Allahumma ya Allah inna hadal bait sanayu bait eta baituka bait Gusti wal abda senyana abdi eta abduka amba Gusti wa dari eta maqamul tempat anu balik bika ka Gusti minanar Allahumma ya Allah ij'alni muga ngajadikeun Gusti ka abdi min akrami wabdika tina pangmulyana tamu Gusti alaika ka Gusti wal yamad muji jelma Allah ka Allah kasiran baina loba wal yusolli maca salat jelma ala Muhammadin kakang jang Muhammad wala jami rusul jeung sakabeh pirang-pirang utusan as-sadisu ari nomor kagenepna eta idza parogo di mana rengse jelma mindalika tina tawab yang bagi penting naon ayu solia salat jelma kholpal makomi satu kangen makom Ibrahim disebutna salat sunat tawab rakaat ini kalawan 2 rakaat yaqra'u maca jelma fil ula dina rakaat pertama qul ya ayyuhal kafirun kana surat kafirun wa pisaniya dina rakaat kadua surat al-ikhlas kana surat ikhlas wa huma ri rakaaten ta rakaat tawabi salat sunat 2 rakaat tawab
Qala ngadausa Juhri madot biskaliwat non as-sunnah sunnah hadis bi ayu sholla kalawan yen disolatan naon likuli sab'in tipikeun 7 putaran tawaf atana pikir bi ayu sholia salat jelma likuli sab'in pikeun 7 putaran tawaf rakaataini kana 2 rakaat. Al jumlatul khomisah ari jumlah nu kalima eta sa'i dina sa'i. Paida parogo di mana reng sejelma mina tawaf tina tawaf. Paliahrus mangka kudu kaluar jelma min babi sopa tina bab sopa. Paidan taha di mana nepi jelma ila sopa ka sopa. Wawari sopa teh tajabalun gunung. Ayustabu disunatkeun naon ayu rokia naik jelma pi di sopa. Darjan kana hambalan bihadidil jabali dina luhur gunung biqadri qomatil rajuli kusaukuran nangtungna lalaki. Roko naik sa Rasulullah SAW hatta badat sehingga pertela lauka Rasul non al-Ka'bah Ka'bah. Wabtida'u sa'i ari mimiti sa'i min aslil jabali tina suku na gunung sopa eta kapin cukup karena jantan naik heula ini mah komo make kaca bisa naik juga akuarium. Walakin ba'du tilka duroji tapi ari sawareh itu pirang-pirang hambalan eta mustajadun dianyarkeun. Payam bagi penting naon Allah yukhalifaha ulah nukangan jelma ukana tilka duroj waro adori satu kangen tanggungna jelma. Palaya kunu teu bukti jelma eta mutamiman nyampurnakeun lisai kana sa'i. Wa ini tada lamun ngamimitian jelma minahuna tina itu tilka duroj sa'a sa'i jelma bainahu antara itu hahuna wa bainal marwah jeung antara marwah sab'a maroh kana 7 pirang-pirang balikan. Paidan taha di mana nepi jelma ilal marwah ka marwah soidah naik jelma ka marwah. Wa aqbala madep jelma biwajhi kuraraina jelma ala sopa ka sopa marotan sakali. Koda solanya sahasil non asa usai marotan sabalik. Baida ada di mana balik jelma ila sopa ka sopa hasolat hasil non marotani 2 kali. Ya palu migawe jelma dalika karena itu sa'i sab'an kalawan 7 balik. Baida fa'ala di mana migawe jelma dalika karena sab'an. Kon parogonya tareng sejelma min tawafil kudum tina tawaf kudum wa sa'i jeung sa'i. Wa umari tawaf kudum sa'i eta sunnatani sunat duanana. Wa taharo hari susuci eta mustahabatun disunatkeun di sa'i pikeun sa'i. Bila pi tawaf perbeda jeung tawaf. Tapi eta na tawaf mah wajibatun ari wajib. Jadi lamun tawaf mah kudu boga wudu. Sa'i mah teu kudu boga wudu. Cuma sunat boga wudu. Matak pang susah-susahna ngajaga pembatalan dina tawaf. Sabab campur lalaki jeung awewe. Paida sa'a di mana sa'i jelma payam bagi penting lauka jelma naon Allah yu'ida. Teu ngabalikan di jelma asa ya kana sa'i ba'da wukuf sabada wukuf. Wayak tapi ngalap cukup jelma bihadza ku ieu sa'a ruknan kana rukun. Painau sakalakuan eta laesan teu lain eta min sarti sa'i tina syarat sa'i.
non ayu ta'akhara diakhirkeun sahi anil wukuf tina wukuf. Wa inna madzalika talian ayu ta'akhara eta syartun jadi syarat fi tawafi ruknin dina tawaf rukun. Naam benar fa innahu laisa min syarti sa'i. Min syarti eta tina syarat sa'i ayaqwa ditumi basai ba'da tawaf sabada tawaf ay tawafin nu mana bae tawaf kana bukti itu tawaf. Al jumlah tu sadisari jumlah kagenep eta pil wukuf dina wukuf wa majeng perkara qoblahu memeh wukuf. Ingkana lamun bukti sal haji eta idan taha di mana nepi haji. Yauma arfah nepi arfah ila arafah ka arfah. Palaya tafarrogu palaya tafarrogu henteu mengkol ieu haji li tawafil qudum pikeun tawaf qudum waduh li Makkah jeung masuk Mekah qobla wukuf memeh wukuf wa idza wasala di mana nepi haji qobla dalika memeh yaumu arafah bi ayamin kalan pirang-pirang poe wa tawaf haji tawafal qudum kana tawaf qudum payam khusus cicing haji muhriman bari ihram ila yaumi sabi nepi ka poean ka-7 min Dzulhijjah tina bulan haji. Paya tubut basal imam di Makkah di Mekah khutbatan kalawan sakali khutbah ba'da duhri sabada duhur indal Ka'bah deketeun Ka'bah. Wa yamuru marenta imam annasa ka jelma-jelma bil istidadi kana cawis-cawis kana persiapan diluruji pikeun kaluar ila Mina ka Mina yauma tarwiyah dina poean tarwiyah tanggal 8 Rayagung wal mabit jeung nginep biha di Mina wabil guduwi jeung berangkat isuk-isuk Mina ti Mina ila Arafah ka Arafah li qomati fardil wukuf pikeun ngadegeun kaparduan wukuf ba'da zawali samsi sabada lingsir panon poe. Id waktu wukuf karena hari waktu wukuf eta minaz zawal ti mimiti lingsir panon poe ila tuluil fajri shodiq nepi ka bijil fajar shodiq min yaumin hari tina poe lebaran Rayagung. Payam bagi penting naon ayah ruja keluar haji ila Mina ka Mina mulabian bari maca talbiyah. Wa yustahabu disunatkeun lau ka haji naon almasyu lempang di Makkah ti Mekah pil manasik dina pirang-pirang ibadah haji ilan kidoil haji nepi ka ngarengsekeun haji. In qadaro lamun mampu haji alaihi kana masyu. Wal masyuari lempang min masjid Ibrahim ti masjid Ibrahim ilal mauqif ka mauqif ka tempat wukuf tahap dulu utama. Paidan taha di mana nepi haji ila Mina ka Mina qala ngucapkeun haji Allahumma ya Allah inna hadisanna ieu eta Mina pamnun muga maparin anugrah Gusti Allah ya ka abdi lima ku perkara manan tanu parantos masarian masihan anugrah Gusti bikum ala auliyaika ka pirang-pirang kakasih Gusti wa ahli taatika jeung ka ahli taat ka Gusti waliyamku cicing haji adi lela na ieu peuting bimina di Mina wa wariyamku steta mabitu munzilin meuting anu nempat layat ta'ala ku teu cuman telbi kana mabit naon sukun ibadah haji. Paida asbah di mana subuh-subuh naon yaumu Arafah poe Arafah. Salat haji asubah kana subuh. Paida tolaat di mana bijil naon asam supanon poe. Ala sabirin netepan kana sabir. Tegasna satumbak. Saro berangkat atau lempang haji ila Arafah ka Arafah. Wa yaqulu ngucap haji Allahumma ya Allah ijalamu ngajadikeun Gusti ka Arafah
khairu godwatin kana pangalusna isuk-isuk kodau tuha anu berangkat isuk-isuk abdi ka Arafah wa aqroba pangdeukeutna Arafah min ridwanika tina karidoan Gusti wa bada pangjauhna Arafah min sakhotika tina bendu Gusti. Allahumma ya Allah ilaika ka Gusti godau tu berangkat isuk abdi wa iyyaka ka Gusti tamattu tatagenan abdi wa wajhaka kana dat Gusti aratu ngamaksud abdi. Pajalni muga ngajadikeun Gusti ka abdi miman ti jelma tubahinu agung-agungan Gusti bi kuman al yauman apa ieu man nyatana jalmi huwa riman eta khairun li alus miniti abdi timbang abdi wa abdul unggul yaumal kiamah napa kiamah. Paida ata di mana datang haji Arafah ka Arafah pal yadrib masang haji hibahu kana saungna haji binamiroh di daerah Namiroh koriban bari deukeut minal masjid di masjid. Ayeuna mah teu kudu masang tos araya tendana. Obahu teh kana tenda kana saung. Pasama dina itu Namiroh doroba masang sa Rasulullah kubatahu kana tenda na Rasul. Wa Namiro ari Namiro teh tayai Namiro eta batu arna jerona arna dunal mauqib lain tempat wukuf wa duna Arafah jeung lain Arafah wal yaktasil adus haji lil wukuf pikeun wukuf faida zalat di mana lingsin non asam supanon poe khotbah khutbah sal imamu imam khutbatan kalawan sakali khutbah tapi wajijatan anu ringkas pokok ada diuk imam wahoda tumandang sal muadzin muadzan pil adan dina adan wal imam tumandang sal imam pil khutbati sanian khutbah kadua wa wasala nyambungkeun muadzin ali qomata kana qomat bil adan kalawan adan parogoreng se sal imamu imam ma itmami qomatil muadzin serta nyampurnakeun qomatna nu adan sumaya mau ngajama haji baina dhuhri anta dhuhr wa asri bi adanin ku sakali adan wa iqomaten dua kali qomat kosoro ngosor haji asolata kana salatnya di jamanya di kosor waroha berangkat haji ilal mauqib ka tempat wukuf pal yaqifa tuluy wukuf ya haji bi Arafah di Arafah wala yaqifu teu meunang wukuf ya haji bi wadil arnah dina jurang arnah termasuk mauqib. Wa amma masjidu Ibrahim anapun di masjid Ibrahim eta pasodru ari mimitina masjid Ibrahim eta pil wadi dina jurang wa ukhriyatu ari akhirna masjid Ibrahim eta min Arafah di Arafah paman sahabe jelma waqofan hukman bisodil masjid dina mimiti masjid lam yahsul teu hasil laukaman non al wukuf di Arafah di Arafah wa yatamayazun narima beda naon makanu Arafah tempat Arafah minal masjid di masjid bisokhrotin kubarin ku pirang-pirang batu anu galalede walau lain utama eta yaqifa wukuf si haji indah sohroh dekeun pirang-pirang batu gede bikurbil imam kalan deket jeung imam mustaqbilal kiblati bari madep ka kiblat wal yuksir ngalobakeun haji min anwa'it tahmin tina pirang-pirang warna muji wa tasbih tahlil wasana ing alam Allah taala wa du'a wa taubati taubat walaya sumu ulah puasa haji biada yaumna ya poe liak puya supaya kuat haji alal muadobah kana ngalanggengkeun ala doa kana doa yang bagi penting naon alayan pasila ulah pisah haji antor pi Arafah ti tungtung Arafah ila badal gurub kajaba sabada surupan non poe liajma supaya ngumpulkeun haji bainal lail anta peuting wan nahar beurang pi Arafah di Arafah wa inam kana lamun kongang ka haji non al wukuf saatan 1 jam minal yaumi samin tina poean ka-8 inda imdanil golati
dina nalika kongangna kasalan pil hilal dina tanggal bahwa ari amkano eta alhazmu nu pasti nu pengkuh. Waman sahabat jelma patau nu lepot kaman non alukupuku patatola sehingga bijil non alfajru fajar yauman nari napoyan rayagung. Pakon patau nya telepot kaman non alhaju haji. Paalaya tep kaman ayat tahalala ari talul man min iromi tina irom man bi amalil umroh ku pirang-pirang amal umroh. Sumayuriku ngocorkeun ieu man tanapi kana haji mi akurnya daman kana darah li ajil pawati kana ara-ara nu lepot sumayakdi tuluy ngodoan ieu haji dina taun hareup wa yakun jeung kudu bukti namu isgolihi pang pentingna pagawean haji bihadal yaum eta dua-dua baina sakalakuan eta turja di harap-harap non ijabah bihadal jami dina ieu kumpulan wadal yaumi jeung dina ieu poe wadal buka jeung dina ieu tempat. Wala doa ieu pangutama doa al-masuri nu ditukil fi yaumi arfa eta yakula ngucap haji. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wal hamdu yumitu wa yunda yamut biadil khair wa ala kulli syai'in qadir. La ilaha ta di pangeran illallah angin sa Allah wahdahu bari saji Allah. La syarika teh anu ngarencangan lahu ka Allah. Lahu eta kagungan Allah al mulku ari kerajaan. Walau eta milik Allah alhamdu ari puji. Yuhi ngahirupkeun Allah wa yumitu jeung ngamaotan Allah. Wari Allah eta hayun nu hirup la yamutu teu maot Allah. Biadi eta na kudrati rodat Allah al khairu ari ka alusan. Wari Allah ala kulli syai'in eta qadirun nu kawasa. Allahumma ya Allah ijal muga ngajadikeun Gusti fi qalbina teh abdi nuron kana cahaya. Bisa mina panguping abdi nuron kana cahaya. Bi basori paningal abdi nuron kana cahaya. Allahumma ya Allah israh muga ngajembarkeun Gusti lika abdi sodri kana hate abdi. Asli mana sodri dadanya. Berdebar-debar jantungku bener eta mah. Berdebar-debar dadaku. Salah. Dai dada mah tulang jeung daging. Wa yasir muga ngagampangkeun Gusti lika abdi amri kana urusan abdi. Al jumlatu sabi'a ari jumlah katujuh eta pi baqiyati amalil haji nasasana pirang-pirang pagawean haji badal wukuf sabada wukuf. Minal mabit nyata nginep. Warombi ngabalang. Wanari mencit walhalki dicukur wa tawafi tawaf sumayaj mau tuluy ngajama haji bainal maghrib antara maghrib wal isya bi Muzdalifah di Muzdalifah pi waktu isya waktu isya berarti jam tahir qasiron bari ngosar lah kana salat biadanin ku adan wa iqamataini qomat 2 kali walaisa teu aya eta bainahuma antara maghrib isya naon nafilatun salat sunat tong kasalang ku salat sunat. Walakin yajma'u tapi ngajama haji. Nafilatal maghrib kana sunat maghrib wal isya wal witri ba'dal faridota ini. Ngumpulkeunnya. Sabada 2 kaparduan. Wa yabda'u ngamitian haji binafilatil maghrib ku salat sunat maghrib. Waman sabai jelma horoja nu kaluar man min hati Muzdalifah binisbil awal dina setengah nu awal minal laili tina peuting walam yabit teu nginep man tawa haji man lah pale tep kaman damun wajibun naridam nu wajib wa iyahu hadi lailati syarifah jeung ngahirup-hirup ieu peuting anu mulya min mahasinil qorobat tina pirang-pirang kahalusan pangabakti takir wa iya wa di lailati syarifah ari ngahirup-hirup ieu peuting nu mulya eta min mahasinil qorobati tina pirang-pirang kahalusan pangabakti liman pikeun jelma yakdiru nu mampu man alih kana ihya
Sumamah mata sopa tuluy samangsa sumamah man tasopa tuluy samangsa pertengahan naon aya lailu peuting yahudu tumandang haji pitahub dina persiapan lirohili kana berangkat waya tajawadu jeung bebekelan haji alhaso kana keusik min hati Muzdalifah papiha eta di Muzdalifah ahjarun rohwatun ari pirang-pirang batu anu empuk alah batu empuk lain teh garing anu moroh polnya teu teuing meureun pal yahud nyokot haji sab'ina kana 70 nona hisotan keusikna painau sana sab'ina hiso eta qadrul hajat ukuran pangabutuh wala bahasa terjadi bahaya eta tetep bi ayyas tadharo kalawan yen ngadohirkeun haji bi ziyadatin kalawan tambah wal yakun kudu bukti naon alhaso keusik teh batu teh tasogiron nu laleutik ulah nu galedek teuing sumaliyaglis tuluy moekeun ieu haji bi salati subuh kana salat subuh jadi kudu poe keneh gitu di Mekah mah da salat subuh teh jam 6 we jam 6 sabahang pernah katipu udang ditabuh 2 da teu tunduh da resep ngalekung deketeun Baitullah 4:30 anu adan tuluy qobliyah subuh sugan teh lain adan awal kita lila-lila teuing geus adan teh can komat ai jam 6 mong deui adan aduh deuleu itu tadi mah adan awal berarti waktu tahajud keneh jeung anehna di Mekah mah teu apal beurang peuting di Masjidil Haram mah da lampu teu dipareuman beurang kitu peuting kitu coba asa poe Jumaah wae wal yahud tumandang ieu si haji pisairi dina lumaku dina leumpang hatai dan taha sehingga di mana nepi haji ilal masyaril haram ka masyaril haram wa wari masyaril haram teh tahiru Muzdalifah tungtung Muzdalifah payakipu cicing haji wayadu ngadua haji ilal aspari nepi ka ramyang muncik bahasa Cina nama tepi ka carang-cang tihang wayakulu ngucap haji jadi geus kataringali benda teh tapi can puguh tah eta ramyang Allahumma ya Allah bihaqil masyaril haram ku hakna masyaril haram wal baitil haram wasyaril haram warukni wal maqam balik muga ngadugikeun Gusti ruha sayyidina kana ruh Gusti Abi saya Muhammadin minnati abi at-tahiyata kana penghormatan wassalam jeung salam wadirna muga ngasupkeun Gusti ka abdi darussalam kana lembur kasalamatan ya dal jalali hedat nu agung wal ikram nu mulya sumayad pau tuluy balik haji minha ti itu masyaril haram qabla tuluy samsi memeh bijil panon poe tayan tahiyya saengga nepi haji ila maudin kana tempat yuqalu nu dingaranan laukana maudi naon wadil mahsar jurang mahsar payustabu disunatkeun naon aya taroka ngarobahkeun haji da batau kana tutumpakan haji tayato saengga ngambah haji urdol wadi kana lebarna itu jurang paingkana lamun bukti haji eta rojilan jalan kaki asroa ngagancangkeun haji pil masjid dina leumpang sumaida asbatul dimana subuh naon yaumun nari poean rayagung holato nyampurkeun haji atalbiyah kana talbiyah bitakbiri kalawan takbir campur talbiyah heula tuluy takbir talbiyah takbir
payantai nepi haji ilamina kamina sairon bari lempang. Wa mawadi al jumaroti jeung kana pirang-pirang tempat jumroh. Wa yari mawadi al jumarot eta salah satun tilu. Payu jawiju ngaliwat ieu haji al awala kanu kahiji wasani jeung nu kadua. Pala sugla teu aya pagawean lau ka haji mahuma serta awal sani. Yauman narina poean rayagung hatayan tahiyya. Sehingga nepi haji ila jumratil aqobah kana jumratil aqobah. Wa jumratul aqobah eta ala yaminin ayana di belah katu mustaqbilal kiblat bari madep ka kiblat. Bil jadah di jadah. Wal marma ari tempat ngabalang eta mur tapi luhur kolilan saeutik. Bisa pil jabalina pinggir gunung. Payarmi ngabalang haji jumratul aqobah kana jumrah aqobah. Ba'da tulu isamsi sabada bijil panon poe bikodi rumi kalan ukuran satumbak qoblat dabi memeh mencit payastakbilu madep haji al kiblata ka kiblat wa ini istakbala lamun madep haji al jumroh kana jumroh pala baksa terjadi bahaya eta wa yarmi nenggor haji sabah soyatin kalan 7 keusik ropian bari ngangkatkeun yadau kana tangan haji wa yukabiru maca takbir haji wa yaqulu ngucap haji maqul hasah serta saban-saban keusik. Allahumma ya Allah tasdikon kalawan ngabenerkeun bi kitabika kana kitab Gusti wa tibaan turut li sunnati nabika kana sunnah nabi Gusti. Faida Roma di mana ngabalang haji kotoa megatkeun heula haji at-talbiyah kana talbiyah wa takbir jeung kana takbir. Illa takbiro kajaba takbir akiba fardhi salat sabada fardu salat min dhuhri yaumin nari tina dhuhur poean rayagung ila akibil asri nepi ka panungtungan asar akhiru ayami tasik dina akhir pirang-pirang poe tasik sumal yadba tuluy mencet haji al hadiah kana hadiah ing kana lamun bukti hadiah tamu serta haji walau utama eta yadba mencet haji binafsi ku dirina haji wal yakul ngucapkeun haji bismillah wallahu akbar. Allahumma ya Allah mingka ti Gusti wa bika kalawan pertulungan Gusti walaka jeung eta tetep ka Gusti. Takobal muga nampi Gusti mini ti abdi. Kama saperti perkara takobal ta nampi Gusti min khalilika ti kakasih Gusti Ibrahim nyatana Ibrahim alaihissalam. Wa tadiyatu ari kurban bil badana ku onta eta afdalul utama. Sumabil baqarah tuluy ku sapi sumabisati tuluy ku domba ngan wasatu ari hiji domba eta afdal utama min musyarikati sabatin tinimbang rerejengan tujuhan fil badanah dina onta jadi alus keneh hiji sewang dombana daripada onta hiji ku tujuhan. Qala Rasulullah sallallahu khairul udhiyari pang alus-alusna kurban teh tal kabsu gibas domba gede al akron anu ranggah cek urang kaler mah nu jangrang tandukna nyaset lain ranggah jangrang wal baido ari nu bodas eta abdul utama minas sopro tinimbang nu koneng wasauda jeung nu hideung alusna mah domba bodas wal yakul ngadar haji minu tina hadyu ing kana lamun bukti hadyu eta hadiah tatawuin hadiah sunat wala yudhina ulah kurban haji bil jad'a kunu jad'a naon ari jad'a buntung irung jeung ceulina dombana teh buntung irungna buntung ceulina entong wal adba jeung adba potong tanduk jeung kurang sukuna adba pincang berarti nya tandukna potong sukuna pincang wal jarba nu budug santri mah teu meunang dipake kurban wasarko jeung sarko nu dipolongoan ceulina ti luhur si sarko eta wal horko nu dipolongoan ceulina ti handap harko mun sarko di polongan ceulina ti belah luhur horko di polongan ceulina ti belah handap
summa liyahluk tuluy dicukur ya haji pada dalika sabada ayat baha sunatu ari kasunatana tayastakbala madep haji al kiblata ka kiblat wayab tadi angamitian haji bimako mimbak damirasi ku belah hareup sirahna haji payah luku nyukur haji asyaqal aiman kana gigir belah katu ilal udmaini nepi kana tulang dua al musripaini anu munjukul duanana alal kopa dina luhureun punduk sumaya luku nyukur ieu haji al baqiya kana sesa wayaqulu ngucap haji Allahumma Allah asbit muga netepkeun Gusti li ka abdi bikuli syaratin ku saban rambut hasanatan kana kaalusan wa muga ngalebur Gusti aniti abdi biha ku ieu syarah sayatan kana kagorengan warpa muga ngaluhurkeun Gusti li ka abdi biha ku syarah indaka munggu Gusti darajatan kana derajat wal maraya we eta takusu ngagunting marah syarah kana rambut wal asla ari nu botak bukan tayustabu disunatkeun lau ka asla non imrarul musa ngaliwatkeun besot cukur ala rosi kana sirah wa ma mahalako samangsa nyukur haji bada romil jumrah sabada ngabalang logak koda solanya tahsil lau ka haji non atalul awal wala hala lau ka haji non kullu mahdurat saban-saban nu dilarang ilan nisa kajaba awe wasoeda jeung boborowan wasoeda sumaya pidu balik haji ila Makkah ka Mekah wayatupu tawaf haji kama seperti perkara dakanu nyaritakeun Nabi kana mah wa ada tawaf ari tawaf eta rukun pil haji na haji sama di ngaranan tawaf ziarah kana tawaf ziarah wa walu waktu hari miti waktuna tawaf eta badan isbilail sabada setengah peuting min lailatin hari tina peutingan rayagung wa afdalu waqti pangutamana waktuna tawaf eta yamun nari poean rayagung wala akhirat aya akhirna li waqti pikeun akhir tawaf balau balik kana tawaf at-tahiru aing ngahirkeun walakin yabqa tapi tetep tawaf muqayyadan bari dikaidan bil ihrami ku ihram pala tailu teu halal lau ka haji sanisa awe ila bada ada tawaf kajaba sabada tawaf baida topa di mana tawaf haji tama sampurna non tahlul wartapa narima kalun non alirom ihram bil kuliah kalan sakabeh walam yabqa teu nyesa ila romyu ayami tasrik kajaba ngabalang poe tasrik wal mabitu mabit bimina di Mina wahia hari romyu eta wajibatun wajib ba'da zawalil ihram sabada jawalil ihram sabada leungitna ihram ala sabilil ittiba netepan kana perjalanan turut til haji kana haji wasbabu tahallul ari pirang-pirang sabab tahallul bubaran eta salah satun tilu aromyu ngabalang walalku dicukur wa tawafu tawaf alladzi anu ari tawaf eta ruknun rukun pilaji naji arba'u khutobin ari opat pirang-pirang khutbah khutbatun niji khutbah yauma sabi dina poean katujuh khutbatun khutbah yauma arafah na poe arfah khutbatun khutbah yauma nari na poean rayagung khutbatun khutbah yauma nafaril awal na poean budalan awal kulo aisa kabeh khutbah eta aqibah zawal sabada lingsir panon poe kulo aisa kabeh khutbah eta afrodun sakali ila khutbah yaumi arfah kajaba khutbah poe arfah baina sa khutbah yaumi arfah eta khutbah tani dua kali khutbah baina uma eta antara khutbah tani jil satu nari diuk sumaida parago tuluy di mana reng saya haji minat tawafi tina tawaf ada balik di haji ila Mina kamina lil mabit pikeun nginep warombi ngabalang paya bitu nginep haji tilka laila dina itu peuting bimina di Mina waktu sama di ngaranan tilka laila lailatal qori kana peutingan tetep liana nasa sana jalma-jalma pigodin dina isuk-isuk eta yakiruna tetep ieu nas pimina di Mina
wala yunafiruna ente bubaran nas. Faida asbah di mana subuh non ayo musani poe kadua minal itina it wajalat lingsir non asam supanon poe iktasala adus haji li rombi pikeun ngabalang kosoda ngamaksud haji al jumratal ula kana jumrah pertama alati anu talinya ding lati arafah ka arafah wa yari jumratul ula eta ala yaminil jadah nakatuhun jadah wa yarmi ngabalang haji sabah soyatin ku 7 pirang-pirang kesik paidaan pada di mana geus meakeun haji kana sabah soyat in haropa mengkol haji kolilan saeutik atmatnil jadah tina luhurna jadah wa waqafa cicing haji mustaqbilal kiblat bari madep ka kiblat wa hamida muji haji Allah ka Allah taala wa halalahu nahlil haji ka Allah wa kabbarahu ngagungkeun haji ka Allah pada ngadua haji malusu serta husu qadra qiraati suratil baqarah kalawan ukuran maca surat al-baqarah sumaya taqaddam maju haji ila jumratil wusra kana jumrah wusra wa yarmi ngabalang haji kama seperti perkara Roma ngabalang haji al-awal kanu pertama wa yaqifu cicing haji kama seperti perkara waqafa cicing haji lil awal pikeun awal sumaya taqaddamu maju haji ila jumratil aqabah kana jumrah aqabah wa yarmi ngabalang haji saban 7 kali wala yaruju ulah naik haji ala sagolin kana ala suglin kana pagawean sumaya yarjiu balik haji ila manjili ka tempatna haji wa yabitu nginep haji tilka lailana itu puting bimina di Mina tu sama di ngaranan itu lailatan nafaril awal kana putingan bubaran ka hiji wa yusbihu subuh haji faida salat di mana salat haji adzuhra kana duhur yaumi sani na poean kadua minat tasriki tina poe tasrik roma ngabalang haji ida kana hiji wa isrina 20 naonana hisotan keusikna kal yaumi saperti poe alladzi anu qabla memeh yaum summa huwa tulari haji tamu hoyirun pilih-pilih bainal makom antara mukim bimina di Mina wa bainal aud jeung antara balik ila Mekah ka Mekah painoro jalabun kaluar haji min Mina ti Mina qabla guru bisamsi memeh suruh panon poe pala saya ate wajib naon-naon eta tetep alih ka haji pain sobaro lamun cicing haji sobar ila laili nepi ka peuting palaya juju teu wenang lau ka haji non al-huruj kaluar balaji mau balik ta wajib ka haji non al-mabit nginep hatta yarmia sehingga ngabalang haji piyaumina parisani na poeana parnu kadua ida kana hiji wa isrina 20 non asotan kesikna kama saperti perkara sabakon uti heulama wa pitar kil mabit eta dina ninggalkeun nginep warombi ngabalang iraqatu damin ari ngocorkeun getih wa yatasodaku sodako haji bilahmi kalawan daging wala tab kaji aya zurari jarah haji al baita ka baitullah pilayali Mina na pirang-pirang peuting Mina bisarti Allah ya bita kalawan syarat teu nginep haji ila bi Mina kajaba di Mina kana bukti sa Rasulullah tayap alu midam Rasul dalika kana Allah ya bita ajumlatu saminari jumlah kadalapan tapi sifatil umroh na sifat umroh wa majeng perkara bada sabada umroh ila tawafil wada nepi ka tawaf wada wa wari haji eta yaktasila dus haji wa yalbasa make haji siabal ihram kana baju ihram wa yuhrima jeung ihram haji bil umroh kalawan umroh wa yanringan niatan haji wa yulabi maca talbiyah haji wa yaksida ngamaksud haji masjid Aisyah ka masjid Aisyah wa yusolli salat haji rakaataini kan 2 rakaat sumayang udah balik haji ila makam mulabian bari maca talbiyah hatta yarula sehingga asup haji al-masjid al-haram ka masjidil haram fa idza daqala di mana asup haji al-masjid taroka ninggalkeun haji talbiyah kana talbiyah wa topa tawaf haji sab'an kalan 7 wa sahi haji sab'an kalan 7 fa idza parago di mana reng se haji halakon nyukur haji rosau kana sirahna haji tamat nyata sampurna non umratu umrohna haji
Al jumlah tutasi hari jumlah kasalapan tapi tawafil wada dina tawaf wada. Wari tawaf wada eta ayuna ziza ayan jija ngaluluskeun haji asgolahu kana pirang-pirang pagawean haji. Waya sudu nyangcang haji rihalahu kana tutumpakan haji. Waya stagilu katungkul haji bil wada ku amitan. Payatupu tawaf haji sab'an kalan 7 kali min irhamdin kalan ulangin ciguat tibain jeung ulah make kukudung ulah make simbut. Paida parogo di mana reng se haji salat haji rakatain kana rakaat hol pal makomi satu kangen makom Ibrahim. Waya surabu nginum haji min mai jam-jam tina cai jam-jam. Sumayati tuluy datang haji al multazam ka multazam waya dua haji waya tadarau DPDP haji. Waya tamisu nyupri haji arido kana ridho Allah wal maghfirah jeung kana pangampura. Al jumlatul asirah hari jumlah ka 10. Tapi ziarah di Madinah na ziarah ka Madinah wa adabiyata takramana ziarah. Qala Rasulullah SAW man sahabat jelma zaron inu jaraman ka kami bada wafati sabada wafat kami. Pakaan nama zaroni seperti jaraman ka kami piayatina waktu hirup kami. Qala SAW sahabat jelma wajah dan umanggian mansaatan kana kajembaran. Walam yazurni teu jaraman ka kami pakod japani nyata bedagong man ka kami. Jadi ka Mekah tapi teu ka Madinah. Sejarah ka Rasul padahal waktu lalu asa tete termasuk orang bedegong. Qala li salaman sahabat jelma jaan inu datang man ka kami zairon bari jarah la yahummuhu henteu mentingkeun kaman ila ziarati kajaba naon ziarah ka kami kana bukti eta konak alaloi ka Allah an akuna kana bukti kami lau kaman eta syafi'an nyafaatan. Paman sahabat jelma kosoda nu ngamaksud man ziaratal Madinah kana ziarah ka Madinah palisoli salat maca sholawat man ala Rasulillah katsiron barina loba bi tariqi di perjalanan man. Paida waqa'a di mana tumibanon basarupa ninggal man ala khitonil Madinah kana pagar Madinah. Was jariha tatangkalan Madinah kola ngucap man. Allahumma ya Allah hadza ariya tarom rasulika tanah haram mutusan Gusti. Pajalu mengajadikeun Gusti kana hadali pikeun abdi wiqayatan kana raraksaan minan nar tina neraka. Wa amanan keamanan minal adab tina siksa wasuil hisab jeung goreng hisab. Wal yaktasil adus man qabla duhul meme asup min biril harro tina sumur harro. Wal yatatoyab make sesengitan man wal yalbas make man anda pasiabi kanu pang bersihna pakaian man. Paida daolaha di mana asup man ka Madinah pal yadur kudu asup man ilai ka Madinah mutawadian bari DPDP. Muaddiman ngagungkeun lah ka Madinah wal yakul ngucap man. Bismillahi wala millati Rasulillah Rabbi pangeran abdi adil ni muga ngalebetkeun Gusti ka abdi. Mudola sidkin kana tempat lebetna bener. Waris ni muga ngaluarkeun Gusti ka abdi mukhraja sidkin kana tempat kaluar bener. Wajal muga ngajadikeun Gusti li ka abdi miladun katimunggu Gusti sultanan ka pemerintah nasiron anu nulungan. Sumayak sidu ngamaksud man al masjidah ka masjid paya dulu asup man ka masjid wa yusoli salat man di janbil mimbar di gigireun mimbar. Rakaat ini kana 2 rakaat wa yaj'alu ngajadikeun man umudal mimbar kana tiang mimbar. Hidaman kibihi bari malban tak-takna man alai manukatu. Wa yastaqbilu madep man asariyata kana tiang alati anu. Ila janibi eta kana gigirna sariah sunduk ari peti. Takunu bukti non ada iratu ubengan takurilingan alati anu pi kiblatil masjid dina kiblat masjid eta baina ini antara panon 2 man. Padalika ari itu dairah teh eta mau kipu Rasulillah tempat cicingna Rasulullah SAW. Sumayati tuluy datang man kubron Nabi kana pakuburan Nabi paya kipu cicing man inda wajhi dina caketeun rarai Nabi. Wadhalika hari yakipu inda wajhi eta bi ayas tadironu kangen manal kiblata ka kiblat wa yastaqbila madep man jidarul qabri kana tembok pakuburan.
ala nawin kana saupamana min arba'i adroin tina opat siku minas syariah tina tihang waya jalu ngajadikeun man alkin dilakana lampu ala rosilureun si Rahman walaisa lain eta minas sunat tina sunat wal ihtiram jeung ngamuliakeun naon aya musanya bakman aljidaro kana tembokna wala ayak bilau teu kaasupkeun sunah jeung ngamuliakeun nyium jelma kana itu jidar sumaya kulo ngucap jelma tah mau salam ka Rasul sing tarik mun teu tarik mah di gebug ku askar Assalamu alayka ya Rasulullah, Assalamu alayka ya Nabi Allah, Assalamu alayka ya Amin Allah, kepercayaan Allah. Assalamu alayka ya Habib Allah, Assalamu alayka ya Sofwat Allah, seliran Allah. Assalamu alayka ya Khirat Allah, pilihan Allah. Assalamu alayka ya Ahmad, Assalamu alayka ya Muhammad, Assalamu alayka ya Syafi, henu nyafaatan. Assalamu alayka ya Aqib, Assalamu alayka ya Bashir, ngabubunga. Assalamu alayka ya Nadir. Nu nyikeunnan. Ya akib teh anu ngiring-ngiringnya. Assalamu alayka ya Toha. Assalamu alayka ya akrama waladi Adam. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Rasulullah Rabbil alamin. Assalamu alayka ya Sayyidal mursalin. Assalamualaikum ya khotiman nabiyin penutup nabi. Assalamualaikum ya qaidal khair nunungtun kealusan. Assalamualaikum ya tafatihal biri nu ngamukakeun kealusan. Assalamualaikum ya nabi rahmat. Assalamualaikum ya sayyidal umat. Assalamualaikum ya qaidal gurril muhajjalin anu nungtun anu raraina caang sampean tanganna caraang muhajjalin. Gurri rarai caang muhajjalin sampean jeung tangan caang. Assalamualaikum warahmatullahi ladina jelma-jelma azaban nu ngalingitkeun anum tiladina. Sallallahu Allah anum tiladina aridsa kana kokotor. Toharohum ngabersihkeun Allah kaladina tatiron kawan ngabersihkeunnya. Assalamualaikum wala ashabika thayyibin wa alus wa azwajika thahirat nu saruci. Ummatil mukminin ibuna pirang-pirang mukmin. Jajaka muga ngabales ka Gusti sallallahu anati abdi abdolama kalawan panguwulna perkara. Jajan ngabales Allah nabiyan ka nabian kaum iti kaum nabi wa rasulan jeung rasul an umat ti umatna rasul salamu ka nabian rahmat sallallahu alaihi ka anjeun kullama zakaroka dina waktu eling ka Gusti sadzakirun nu areling gopala lali anti krikatina eling ka Gusti sal gopilun nu lali salamu ka nabian rahmat sallallahu alaihi ka anjeun fil awalin dinu tarikh wal akhir nu pandeuri Abdola kan ulih unggul wa akmala nulih sampurna wa ala nulih luhur wa ajala nulih agung wa tiaba nulih alus wa taron nulih suci masolla ma kana perkara sholla anu ngarahmat Allah aladin min halqi maluk Allah kama saperti perkara istang kodana nyalametkeun Allah ka abdi bika kusabab Gusti minad dolalah tina sasar basorona ningalikeun Allah ka abdi bika kusabab Gusti minal imayah tina lolong wadana nuduhkeun Allah ka abdi bika kusabab anjeun kusabab Gusti minal jahalah tina bodoh sadu nyaksikeun nabi Allah ilallah wa daula syarikalah wa annaka sanna anjeun eta abdu hamba Allah wa rasul utusan Allah wasopiyuhu seliran Allah wa aminhu kepercayaan Allah wahiratu pilih ada Allah min halqi maluk Allah sadu nyaksikeun nabi anaka sana anjeun eta qad balag tanya geus nganepikeun anjeun risalah kana risalah wadah eta nyumponan anjeun alamanah kana amanah wa nasoh tangan nasehatan anjeun alumah ka umat wajahata merangan anjeun adua ka kamusuh anjeun wa daeta nuduhkeun anjeun umataka ka umat anjeun wa abadta ibadah anjeun robaka ka pangeran anjeun ata-ataka sehingga datang ka anjeun non al yaqin maut sholat ngarahmat sallallahu alaihi ka Gusti wala ahli baitika jeung ka ahli bait Gusti at-thayyibin nu aralus at-tahirin nu saruci karoma ngamulyakeun Allah wa syarafa tegasna ngamulyakeun Allah
Wa in kana lamun bukti jelma eta qad usia nyata diwasiatan jelma bitabligi salam kana nganepikeun salam ka Rasul. Fayaqulu ngucap jelma ki assalamu alaika min fulanin. Mang Fikri bade ka Mekah, bade tau umroh. Hormat salamna ka Rasul. Kumaha nganepikeunana. Assalamu alaika min Mang Pipik. Sumaya ta'akhoru tuluy mundur jelma qadra dirain ukuran sa siku. Wa yusalimu maca salam jelma ala Siddiq Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Ya ana rosahu karna sanya sirah Abu Bakar Siddiq eta indaman ka bi Rasulullah. Caketeun tak Rasul. Wa rosa Umar jeung sanyana sirah Umar eta indaman ka bi Abu Bakar caketeun tak Abu Bakar radhiyallahu anhu. Sumaya tahoru mundur di jelma qadra dirain ukuran sasiku wa yusalim maca salam jelma ala Faruq ka Umar al Faruq wa yaqulu ngucap jelma assalamu alaikum ya wazira Rasulullah patih dua Rasul al muawina ini nulungan dua nana lau ka Rasul alal qiyami kana ngadegkeun bidini kana agama madama salagina langgeng Rasul eta hayang jumeneng al qaimaini anu menggon duanana anu ngurus duanana pi umati di umat Rasul bada usabada pupus Rasul bi umurid dini kana pirang-pirang urusan agama tatabiani turut anjeun duaan pi zalika dina itu qaima ini asarahu sabada pupusna Rasul tak malani ngamalkeun anjeun duaan bisunati kana sunah Rasul. Pajajak kumaha muga ngabales ka anjeun duaan sallallahu Allah. Khairu makana pangsaena perkara jajanu ngabales Allah wasiroe nabi kana patih dua nabi ala dini nepan kana agaman Allah. Khairon anu Sumayar jiu balik jelma payaki pucicing jelma indaro si Rasulillah caketeun sirah Rasul bainal qabri anta pakuburan wal ustuwanati jeung pirang-pirang tiang wa yastaqbilu madep jelma al qiblat ka kiblat wal yahmad muji jelma Allah ka Allah wal yumajidu ngagungkeun jelma ka Allah wal yuksir ngalobakeun jelma minas sholati tina maca salat ala Rasulillah Sumaya kulu ngucap jalma Allahumma ya Allah innaka sana Gusti eta kul ngucap Gusti walau annahum lamun sanyana nas idzalamu dina waktu dolim nas anfusahum kana dina nas jauh ka datang nas ka anjeun pastagparu minta pangampuran nas Allah ka Allah ayang trian sa keamanan sa teh menterian sa tuh aya jauh ka datang nas ka anjeun pastagparu tuluy minta pangampuran nas Allah ka Allah wastagparu minta pangampura lahum kana rasul lawajadu tang tumanggihan nas Allah ka Allah tawaban kanu seueur narima tobatna rohiman tur anu welas asih Allahumma ya Allah qad sami'na nyata nguping abdi kaulaka kana ucapan Gusti wa ta'na taat abdi amroka kana perintah Gusti wa qasonna ngamaksud abdi nabiyaka kana nabi Gusti mustasfiina bari minta syafaat bihi ka Allah ilaika ka Gusti fi dzunubina dina dosa-dosa abdi wa ma jeung perkara asqala anu ngaberatkeun maduhurona kana dohir abdi min awzarina tina dosa-dosa abdi taibina bari tobat min jalalina tina ti soledat abdi mu'tarifina bari ngaku bihi khotoyana kana kasalahan abdi patumuga narima tobat Gusti alina kami Allahumma ya Allah wa syafi muga nyafaatan Gusti nabi ya ka nabi Gusti hadza nu ieu pina di abdi warhamna muga ngasih Gusti ka abdi bimanzilatihi kalawan martabat nabi indaka mungu Gusti wa pihak nabi alaika ka Gusti
Allahumma ya Allah ikfir muga ngampura Gusti lil mujahidina kanu jihad wal muhajirin hijrah wal ansori ansor wal ikhwanina kadulu-dulu abdi aladina nyatana jelma-jelma sabakuna nu meulan ladina ka abdi bil iman kana iman. Allahumma ya Allah la tajalu muga ulah ngajadikeun Gusti kana ieu haji kana ieu jarah ka rasulnya akhirul ahdi kana akhirna waktu min qabri nabika tina pakuburan nabi Gusti wa min haramika jeung ti tanah haram Gusti bi rahmatika karena rahmat Gusti ya arhamar rahimin. Sumayati tuluy datang jelma rodota kana raudhah wa yusolli salat jelma pi hadi raudhah wa yuksiru ngalobakeun jalma mina doa tina ngadoa alikul salam ma baina qabri ma ari perkara baina qabri antara pakuburan kami wa minbari mimbar kami eta raudhatun pertamanan min diadil jannah tina pirang-pirang pertamanan surga wa minbari ari mimbar kami eta ala hodi luhureun talaga kami. Wayad ngadoa jalma indal mimbar caketeun mimbar wa istahabu disunatkeun naon aya doa nu jalma ya dau kana leungeun jalma ala rumanati supla kana hambalan nu handap mimbar hambalan nu handap wa yustahabu disunatkeun naon aya ruja kaluar jalma yaumul khamis na poe kemis paya zuru jarah paya zuro jarah jalma kubro suhada kana pakuburo suhada kana pirang-pirang pakuburan nu maut sae. Payusoli salat jelma algidat tadina isuk-isuk pi masjid Rasulullah wa yaruja kaluar jelma li ziarah pikeun ziarah. Wa udu balik di jelma ilal masjid ka masjid li salat tidur pikeun salat dur. Hatala tafutu saingat teu lepot ka jelma naon paridotun kaparduan pil jamaah barjamaah pil masjid di masjid. Wa yustahabu disunatkeun naon aya ruja kaluar jelma pi kulli yaumin saban poe ilal baqi ka baqi badas salam sabada maca salam ala Rasulillah. Wa yazuru jarah man qobrol Hasan bin Ali kana pakuburan Hasan bin Ali radhiyallahu anhu. Wa yazuru jarah jelma qobrol Utsman kana pakuburan Utsman. Wa yazuru jarah jelma qobrol Ali bin Husain bin Ali. Wa Muhammad bin Ali wa Ja'far bin Muhammad wal Abbas ridwanullah alaihim ajmain. Soli salat jelma pi masjid di Fatimah radhiyallahu anha wa yazuru jarah jelma qobrol Ibrahim bin Rasulillah. Kana pakuburan Ibrahim putra Rasulullah kubro Sofiyah cintana ka pakuburan Neng Sofiyah amati Rasulillah bibi Rasul. Paslun ari eta hiji pasal wayang bagi penting naon Allah ya tajiro ulah dagang jalma liyakuna karena bukti naon qasdu pamaksudan jalma teh tal ibadah wahda bari unggul ibadah. Mawa rokok tepi ka 20 pak di PHP geun ka batur lumayan ditu mah. Rokok garpit bae keur di dieu bareto 12.000 di ditu mah geus 50.000. Pan lumayan. Ulah dagang. Sabab aya nu ka Makkah teh hiji aya piknik, aya nu tujuanna balantik, aya nu tujuanna politik, aya nu tujuan manasik. Lamun indit ka tanah suci tujuanna piknik ngadon ulin we di kituna. Lelempangan ka pasar tawaf ka pasar ka ditu ka dieu. Kadua aya munggah haji teh niatna teh nyaeta politik. Sabab di dina jadi RT diragukeun keislamanna indit ka ditu. Meh dipilih di jadi RT. Nu katilu indit ka Mekah teh maksudna balantik tah jualan. Nu kaopat manasik eta nu alus. Tak bajana lamun jadi TKW ulah di daerah Mekah Madinah. Kurang barokah. Karek mandi Riyadh gitu. Wa ma ma'am kanau samangsa kongang ka jelma naon ayu sia. Ngajembarkeun jelma nafaqo kana nafaqo ala gari kalian jelma paala migawe jelma. Wa yakunu bukti naon tawajuh madepna jelma ilal haji eta tawajuhan madep ilallahi. Palayan sau lamu pohokeun jelma kana tawajuhan ilallah bikuli alina saban tingkah. Wa yatabarra'u
lulubaran jelma minal hauli tina daya upaya sendiri wal kuwati jeung kakuatan. Uing mata rasa sampai dia mati lu poe kapangi. Pernah rada kitu tah poho. Nganterkeun babaturan ti dieu terus tawaf di pasar. Bang tawaf yuk cenah ke mana ke pasar. Ibu-ibu ngabring bawa tawaf. Hangga aja meuli kantong gede sok asup-asupun ka dieu cenah. Balanja asup panggul. Kurang dia lantainya 27. Lantai 7. Anterkeun ka luhur. Kan gajapkeun tong moal sasab. Da sasab. Kuduna mencet P7, mencet M7. Tina lift lantai 27 teh. Duka ka mana eta? Hanya ku bahasa Arab. Jika nu teu kahartieun. Nah, saku bahasa Inggris urang teu bisa. Aduh, Gusti ngalungsar dinya mah. Ningalian melit. Pencet deui tah. Ayeuna mah lain M7 P7. Datang deui ngan loba istighfar. Lain aya babaturan moal dibejakeun. Nyebut di dieu teu manggih dahar cenah itu sedar. Buku kuing katingali pangheulana dahar batur acan ge. Dukaan eta. Hicit nu sejen teh lawati ngraskeun nu di dahar. Jadi lulubaran tina punya kemampuan jeung kekuatan. Paham maham anjeun tagtanim ngalap untung anjeun. Wallahu a'lam. Saya cing naon era pengumuman saya petara kadenge ya. Buru. Apal atur nuhun kana perhatosanna unggul saya. Teu apal judul kana. Naon? Atur nuhun kana perhatosanna. Al-babu tsamin ari bab ka-8. Eta tilawatil Quran dina masalah maca Quran. Qala Rasulullah SAW man sahabe jelma qara'an maca man Al-Qur'an kana Quran. Sumaroa tuluy boga pendapat man. Ta mikir man. Anna ahadan sanaji jalma utia nu dibere ahad abdola kanu leuwih unggul mimma tinimbang perkara utia nu dibere man pakodistas goro nyata ngitung letik man mak kana perkara ado mau nu ngagungkeun ka man kana mak sallallahu taala Allah taala. Jalma maca Quran, jalma katalar Quran, tuluy ningali jalma nu beunghar bari teu katalar Quran leuwih unggul tinimbang manehna. Eta teh berarti ngitung-ngitung leutik kana paparin Allah nerbikeun ka manehna. Wa qala alisalam ma min syafi'in teu aya tinu nyafaatan afdalun unggul naonana manzilatan martabatna indallahi munggu Allah yaumal qiyamah na poe kiamah minal Qur'ani tinimbang Al-Qur'an. La nabiyun teu nabi wala malakun teu malaikat wala ghairuhuma teu lian nabi malaikat. Jadi nu paling unggul nyafaatan munggu Allah na poe kiamah mah Al-Qur'an dibandingkeun jeung nabi ge unggul kana Al-Qur'an nyafaatan. Wa qala sallallahu innallaha azza wa jalla eta qara'a maca Allah Toha wa Yasin. Qabla ayyaluqa sampe ngadamel Allah al-khalqa ka makhluk bi alfai amin kalawan 2000 tahun. Amma samiat samangsa nguping sal malaikatu malaikat Al-Qur'an kana Qur'an qalat nyarita malaikat. Tuba ari kabagjaan eta li ummatin pikeun umat yanzilun turun alaihim ka umat naon hadza ieu Qur'an.
Watuba ari kabagjaan eta li ajwapin kana pirang-pirang beteung tahmilu anu hafal ieu ajwab hada kana Quran. Watuba ari kabagjaan eta li alsinatin pikeun pirang-pirang lisan tantiku ngucap alsinah bihada ku ieu Al-Qur'an. Paslun narieta hiji pasal pidami tilawatil ghafilin dina nyacan macana nu garoklah maca Quran tapi goplah teh. Qala Anas bin Malik rubatalin roba pirang-pirang nu maca lil Quran. Tapi wal Qur'anu ari Quran eta yal anu ngalaknat Quran katalin. Qala Abu Sulaiman Ad-Darani Az-Zabaniyah. Az-Zabaniyah ari malaikat Zabaniyah eta asro'a ngagancangkeun Zabaniyah ila hamalatil Quran kanu katalar Quran alladina nyatana jelma-jelma ya sunanu darora kaladina Allah Ta'ala minhum tihamalatil Quran ila ubadatil ausan nepi kanu ibadah kana patekong hina asao dina nalika darora kahumalatil Quran Allah ka Allah ba'dal Quran sabada al Quran. Jadi nu katalar Quran tapi daroraka ka Allah leuwih gancang siksaan Zabaniyah kana neraka dibarengkeun jeung ubadatil ausan. Qad waroda datang pi Taurat ya abdi hamba kami amatastain atu era anjeun mini ku kami. Yatika datang ka anjeun naon kitabun kitab min ba'di ikhwanika ti sebagian dulur anjeun. Wa antari anjeun pitorik di jalan eta tamsi lempang anjeun. Tak dilu pindah anjeun anu torik di jalan. Patak udu diuk anjeun li ajli karena arah Quran. Takro maca anjeun kana Quran wa tatadabbaruhu jeung mikir anjeun kana Quran harpan-harpan saurup-saurup. Hatta la yafutaka saengga teu lepot ka anjeun minutina Quran naon sayun hiji perkara oge. Wadai Quran eta kitabun kitab anjal tu ngalungsurkeun kami kana kitab ilaika ka anjeun. Anduru ningali kami, undur tingali ku anjeun. Kam sabaraha pasol tu nafsil kami laka ka anjeun pina Quran minal qauli tina ucapan. Wa kam jeung sabaraha karotu ngabulak-balik kami alaika ka anjeun pina Quran. Ta'ammala supaya mikir anjeun tulahu kana panjangna Quran wa ardahu lebarna Quran. Suma anta tuluy anjeun eta muridun ngabalir anu tina Quran. Apa kuntuna bukti kami eta awana leuwih enteng alaika ka anjeun. Mimbadi ikhwanika tinimbang sebagian dulur-dulur anjeun. Ya abdi hamba kami. Ya kusungisahkeun alaika ka anjeun. Sabadu hiwanika sebagian dulur anjeun hadisan kana cerita. Patuk bilu narima anjeun alai kana ieu hadis bikuli wajika kusakabeh awak anjeun. Watas go ngaregepkeun anjeun ila hadisi kana ceritana ikhwan. Bikuli qalbika kusakabeh hate anjeun. Pa in kallamaka lamun nyarita ka anjeun samutakalim mun nyarita. Sagolakan nungkulkeun ka anjeun naon sagilun nungkulkeun an hadisihi tina cerita ikhwan. Auma ta atawa datang. Auma ta ilaih. Atawa tempat datang ilaih kana hadis an kupa kana yen nyegah anjeun. Wah eling-eling. Anari kami eta mukbilun nu ngabogaan madep alaika ka anjeun wa muhaddisun nu nyarita laka ka anjeun wa antari anjeun eta turidu ngabalieurkeun anjeun aniti kami bikol bika ku ate anjeun apa jaal tanina ngajadikeun anjeun ka kuring ahwana kana leuwih enteng indah kamu anjeun mimba di ikhwanika tinimbang sebagian dulur anjeun
ta'ala mahaluhur sa'alo Allah andalika tina ya ahwan uluwan kabiro kalawan luhur tur agung. Paslun wayam bagi penting naon ayakuna bukti ya jelma eta ala wuduin netepan kana boga wudu walayatil adab jeung netepan kana tingkah tata krama ko iman bari ngadeg au jalisan cari wa abdalu wari pangutamana Quran eta mah perkara yukra'u nu dibaca Quran bi sholatina salat ko iman bari ngadeg. Qala Rasulullah man sahabai jelma qara'a nu maca man Al-Qur'ana kana Qur'an bi aqalla dinuluy saeutik min salasin tinimbang 3 ayat lam yapamu teu maham man kana Qur'an wa karihu ngewa man ayah tima kana namatkeun man kulalana saban-saban peuting walal khatmu jeung buah-buah tamat pikuli usbaina saban-saban saminggu eta qoribun deukeut. Watartil ari tartil eta mustahabun disunatkeun pitilawatil Quran na maca Quran. Oh jawabna ieu man qara'al Quran fi aqalin lam yafhamhu mangka teu maham man kana Quran. Qala Rasulullah inna hadal Quran sana Quran eta nazala turun Quran bihusnin kalan prihatin. Faida qara'tumu di mana maca aranjeun kana Quran fatahazanu maka kudu prihatin aranjeun. Wayam bagi penting naon ayuro iya ngaraksa jelma hak ko ayat sajdah kana hak ayat sajdah payas judu tuluy sujud man. Sawaun sarua bae samea nguping man kana itu Quran min gori tilian man. Au qaraata maca man wa tegasna man binafsiku dina man. Tidak kana di mana bukti man eta la wuduin boga wudu. Pi Quran eta na Quran arba syaratari 14 naonna sajdatan ayat sajdahna. Wapil hajina surat haji sajdatani 2 ayat sajdah. Walai 1 ayat tapi sonna surat sod naon sajdatun ayat sajdah. Nah, jadi ayat 14 tempat sujud sahwi tegasna ayat sajdah. Hiji surat Al-A'raf wa yusabbihunahu walahu yasjudun sujud. Kedua surat Ar-Ra'd bil ghudwi wal asal. 3 surat An-Nahl wa yaf'aluna ma yu'marun. 4 surat Isra wa yajiduhum khusyu'a. 5 surat Maryam kharru sujada wa bukiya. 6 surat Al-Hajj innallaha yaf'alu ma yasha. 8 jeung dina ayat waf'alul khaira lakum tuflihun. Kemudian ya surat Furqan wa zadahum nufura. Surat An-Naml Rabbul Arsyil Azim. Kemudian surat As-Sajdah wahum la yastakbirun. Surat Fussilat la yasamun. Surat An-Najmu fasjudu lillahi wa'budu. Kemudian la yasjudun. Surat Al-Alaq wasjud wa qarib. Macakeun sajadah wajhi lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa saqasamahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanal khaliqin. Faslun nariyata iji pasal wayam bagi penting naon antakuna bukti naon qiraatuhu macana Quran eta bita dimin ngagungkeun wa tadabburin jeung mikir pimaknaeunana. Fa innallaha sana Allah eta lutfun walasan biholki kamaluk Allah. Binuzuli dina lungsurna Allah an arsi jalali tina aras keagungan Allah. Ila darjati ipami holki kana derajat maha makhlukna Allah. Hasa atau salah saingan nganepikeun Allah mania kalami kana pirang-pirang mana dawan Allah. Alladzi anu waladi eta sifat udati sifat dat Allah ila ipami holki kana mere paham ka makhluk Allah. Wa kaifa kumaha tajallat agung lahum ka khalqi naon tilka sifat pitoi hurufin wa aswatin dina tikelan pirang-pirang huruf wa aswatin pirang-pirang surat walaulas tataro lamun teu narima tertutup naon kun hujamali kamalihi sejati kagendingan dawan Allah
bikiswatil huruf ku pakaian pirang-pirang huruf lama sabata moal tetep lisima il kalam kana nguping kalam naon arsun aras wala saro jeung teu sapatala teh dasar bumi wala talasa ma bainahuma min udmati sultanihi wala talasa jeung yakin antal naon ma perkara bainahuma antara aras jeung suro min udmati sultani tina kagungan karajaan Allah wasabahati nurihi jeung tasbih cahaya Allah walau la tasbih Allah lamun teu netepkeun Allah Musa alaihissalam lama atoko moal mampu Musa sima kalami kana nguping dawuhan Allah kama saperti perkalam yatik nu teu mampu non aljabalu gunung mabadiya tajallihi kana mimiti tajallina Allah ai susoro sakira jadi jabal eta dakan hancur wal yakun kudu bukti naon tadimul mutakalim ngagungkeun mutakalim eta hadiron hadir fi qalbina te mutakalim musawikon rindu lau ka mutakalim fi qiraatihi dina macana ieu Quran wa yadunu nyangka mutakalim anna Allah taala ta yuhatibu mituturan Allah ka mutakalim bidalika ku qiraatihi qala alaihissalam innalil Quran sanapikeun Quran naon dohron aya tonggong wabatnan beuteung wahadan batas wa matlaan tempat ningali qala ali karomallahu wajah radhiyallahu anhu laosi tu lamun karep puring laokor tu tangtu netepkeun kuring sabina kana 70 naonna bairon ontana min tafsiri Fatihatil kitab tina tafsir Fatihah kitab patabayana pertela naon ana asrarul Quran sanyana rahasia Quran etalatan kodi moal beak ieu asrar wa ajaibahu jeung sanyana kaanehan Quran etalatu so teu bisa dihitung ajaib wadalikari asrar ajaib etalaqor taharatil qalbi netepan kana ukuran bersihna hate waya dulu nudukeun alana tafsir eta laisa henteu tafsir eta masmu'an di kuping mankulan ditukil katanzili saperti nu dilungsurkeun naon qalu sallam libni Abbas Allahumma ya Allah pakihu muga maparin ngarti Gusti kana Quran pidini dina agama pakihu muga maparin ngarti Gusti ka Ibnu Abbas pidini dina agama wa alimu muga ngawurukan Gusti ka Ibnu Abbas atawila kana takwil qala ta'ala la alimahu yakin nyaho kana Quran salah dina jelma-jelma yastan bituna nu ngaistinbat ladina kana Quran minhum ti itu kaum asbata netepkeun Allah li ahli ilmi ka ahli ilmu istinbaton kana ngaistinbat paya dulu nudukeun ala anahu kana sanyana Quran eta layat tawaqquf teu nunggu Quran alamah disimak kana wungkul nguping wallahu a'lam paham anjeun tagenam untung anjeun wallahu a'lam bisi kabul tamat ku batin 2 kilo wallahu al-babu tasi wal warisatu minan nisa'i samun